Di ngalaksanakan sujud teh sauna diwani Mbak di Jabahatihi kalawan nenden sawwarna Tina Tarrangana etak sijallma dikasipin kalawan terbuka. Aema A ma kaspin tegesna sarta terbuka Fainkana maka lamun bukti Alaihakana eta tarang Naon Hun Ari Ayyana hahalang. ka asobatin contona sapertosken ayana iket. lam yasihu maka eta sujudna dihukuman tersah ila ayakuna kajaba yen bukti Eta anu ngahalangan teh jarohatin karena arah-arah ayana satu Atanapi luka Wasako jedei masako alaihi kaeta sijalma naon ijalah tuhhu karena ngalengitken naana eta hahalang masa kotan sadatan masa ko anu kacita bangetnak payasihu maka upamikaan itu mah sujudnak dianggap sah wama tahamamulin jendei sarta beratken dijahatihi karena tarang naeta si Jalmamaksana ngantelkentarrang teh sabot na Atanapi sawwajarna pakot wungkul. ala sholahu karena tempat sholatnya eta si jalma di anyanala kalawan yen anto naon siklu rosihi sabaratna mastakana eta si jalma hilapan Halna berbeda Lil imami sareng pendapatna Imam Harmain.